Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Anu kusimkuring dipihormat para kiai, para sesepuh, para ustadz, para ustazah, para guru anu insyaallah dimuliakan ku Allah. Keluarga Jembar hormaten simkuring, keluarga Bapak Jajang Bokir sinar Ibu Dedeh Rukmini anu linggih di ieu patempatan diwuwuh ku para sepuh, para inohong papayung lembur di wewengkon Kampung Cilame, RT 2 RW 4 Desa Jangkurang, Kecamatan Leles, Kabupaten Garut. Keluarga Jembar hormaten simkuring, keluarga Bapak Saifullah sinar Ibu Siti Aisyah anu sumping ka ieu patempatan diwuwuh ku para sepuh, para inohong papayung lembur di wewengkon Kampung Cikasowetan, RT 02 RW 01 Desa Rancasala, Kecamatan Kadumur. Bismillah anu jadi catur diwuwuh ku Rahman Rahimna Allah subhanahu wa ta'ala. Mung Allah puterna jeladri asih puncakna sagara nikmat. Puji syukur ka Allah anu murding alam ku alatan ridona dina dinten ayeuna dinten Sabtu ping 18 April 2025. Urang sadayana tiasa ngariung mungpulung paamprok jonghok patepang wajah dina haflah anu barokah ini. Anu mudah-mudahan riung mungpulna urang sadayana dijantenkeun cupang lantaran urang tiasa ngempel dijaga di yaumul kiamah kalayan aya dina kabagjaan. Rahmatur salam mugia tetap dileler dikucurkeun dikocorkeun kajungjunan urang sadayana kakasih Robul Ijati panutan sadaya insan yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, tuk dugi ka urang sadayana anu turut tumut kana jejak langkahna dugi ka yaumul kiamah. Amin ya Allah ya robbal alamin. Kalayan asmana anu gaduh hajat, keluarga Jembar Bapak Jajang sinareng Ibu Dede nepangkeun simkuring pun Farida Hidayat MPDI anu dina enjing-enjing ayeuna kapancen sebagai pengatur waktu pangjajab acara.